Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui wae mitra. Neraskeun hancagara panukatuna carios kalayan judul Pasukan Siluman Haji Prawatasari. Mitra hanca Mang anu katuna tina ieu carios anu dikarang ku Bapaan Merdeka Permana upami telepat kamari teh parantos dugi ka tema laki Kartadita kudana sinang ngaranna geula. Tuan William mah ukur mureleng ngan teu bisa nyarita naon-naon. Siga nama memang gitu perjanjianana. Samatak Tuan William henteu mamaksa oge. Tah upami telepat mah parantos dugi kadinya nya mitra. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu Pikeun sakedapan mah pasukan VOC teh ukur nitenan ti kajauhan. Duaan mah malah ngagunakeun teropong kaca. Nyaeta hiji alat modern keur ukuran zaman harita anu fungsina bisa dipake mireungeuh ka tempat anu jauh. Saenggeus sawatara lilana ngintip-ngintip ku eta alat. Eta opsir teh laporan ka Tuan William ngagunakeun basa Belanda. Saenggeus ngadenge laporan ti eta opsir, atuh gancang bae Tuan William teh ngagorowok. Musuh sedang bersiap. Ek yakin mereka tahu kita datang. Siapkan pasukan kita, serbu musuh, serbu, serbu. Cek Tuan William ngagorowok bari ngacai. Tur saenggeus kitu kadenge tangara ditiup tarik. Atuh ari geus kitu mah pasukan anu jumlahna ratus-ratus teh surak amal-amalan. Sababaraha urang anu nyekal bedil mah ngahaja ngabekaskeun bedil dorokna. Cor, serbu, serbu. Tapi aya oge anu ngah kai seuri-seurian nyeungsirikeun Tuan William nyarita ngomong nyebutkeun serbu teh bari ngacai. Pohara mitra. Waktu ngadenge anu gogorowokan. Bulu punuk sanaya karasa muriding. Ngadenge ratus-ratus jalma manisurak amal-amalan. Basa paron poe geus moncorong ti tebeh wetan. Tetenyoan teh dipasieup ku aleutan ratusan jalma anu ngacung-ngacung rupa-rupa pakarang. Ti mimiti gobang nepikeun ka parang. Ti mimiti tumak nepikeun ka bedil. Anu sanaya ngarasa agul mah mireungeuh paroman Kanjeng Haji Prawatasari. Anu teu riuk-riuk gimir. Hal ieu jadi mawa pangaruh anu hade kawelasan anak buahna anu saged nyarkel gobang, trisula atawa gobang. Batur junuk bararea. Masih kena aya kasempatan bikin aranjeun nyalametkeun maneh tina ieu banjang pakewu. Boh urang Mataram, boh kumpeni. Tujuanana mah ukur arek ngarah-ngarah kami. Nu matak aran nikah mah
alus na ingkah bae di dieu. Kan bae urusan hirup jeung bae mah lain urang anu ngatur. Kanjeng Haji Parawatasari masihan kasempetan ka anak buahna pikeun ningalkeun eta tempat. Tapi jawaban di anak buahna anu jumlahna ukur 12 urang kaasup Kiragapati teh kalah nemalan ku ting gorowok ting jarit ngucapkeun asmana Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cenah mani beuki karasa matak muriding kana punuk sanaya. Nguping eta jawaban anak buahna. Kanjeng Haji mah ukur kaduga mesem. Saparantos kitu anjeun oge ngiring ngagorowok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak buahna males eta ucapan kuting corowok deui. Mani beuki geueuman karasana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Para kanca, hayu sumebar di jero kakayon. Saur Kanjeng Haji Nyarowok. Kitu teh anjeunna ngabelesat mayunan. Atuh anak buahna anu 12 urang oge geuwat nyebar kasaban kakayon jemet. Sanaya oge ngabelesat mitra. Geus kitu nyumput dina tukang ngendahan kai anu satangkep 2 jalma. Sabat kitu di tengah huma musuh surak amal-amalan. Maranehna ngayakeun serbuan sababaraha lapis. Mimitina lapis kahiji ngangser gahareup. Jumlahna kurang leuwih aya kana 50 urangna. Maranehna ngangser bari samagreng ku gobang jeung tumak. Anu miheulaan nyereg kahareup teh pasukan Mataram. Mireungeuh eta kajadian. Sanaya hatena keheul. Asal kumpani licik anu ti heula dikahareukeun le urang pribumi. Meureun maksudna mah deui keur kauntungan maranehna we. Sasama urang pribumi jogol ngadu nyawa. Maranehna anu ngalalajoanan kurang ajar. Ceuk sanaya bari hatena ngageremet. Sanaya sabenerna mah teu hayang ngakalakeun bangsa sorangan. Sanajan beda suku seler oge tapi manehna teh teu boga piliheun. Da angot deui anu kudu dipentingkeun ku manehna mah nyaeta nang tayungan kasalamatan Kanjeng Haji. Nu matak basa aya sabubuhan pasukan Mataram anu ngangser asup ka leuweung jemet samemeh dipapag ku anak buah Kanjeng Haji teh geuwat dipiheulaan ku manehna. Ya, bak, galeng, Mitra kilang kitu sanaya mah tetep we nyakal paguh pamadeganana nyaeta henteu hampang leungeun babari maehan jalma. Asal musuhna geus teu walakaya keur manehna mah geus leuwih ti cukup. Sanaya muji kana taktik anu dijieun ku Kanjeng Haji. Nyaeta nyumput di tempat anu jemet ku kakayon. Sabab ku jalan kitu musuh teh teu bisa ngepung ngagunakeun jumlah nu loba. Karasa pisan mangpaatna ku sanaya. Sanajan jumlah musuh anu diayonanana teh teu kurang ti 50 urang, tapi sanaya henteu ngarasa ripuh nyang hareupanana. Sabab musuh anu jumlahna 50 urang teh henteu sakabehna bisa ngepung manehna. Malah anu eces mah musuh anu akhirna kateter teh. Eta teh sangeus sawatara anak buah Kanjeng Haji mantuan gerakan sanaya. Mireungeuh sanaya geus miheulaan bagerak. Aya anak buah Kanjeng Haji anu hideng mantuan ku ngagunakeun taktik sakapeung nyerang
sakapung luncat balinya lingkar kanu bala ngabalukarkeun musuh teh ngarasa ripuh. Sabot maranehna keur ngarah-ngarah sanaya. Ti sisieunana geus aya anu narajang mani sakilat tur eta anu cikeneh narajang teh geus ngabalicet deui mani sakilat. Kitu jeung kitu taktik anu dijalankeun ku anak buah Kanjeng Haji Prawatasari teh. Jero waktu anu kawilang singet geus ampir satengahna balad musuh teh bisa dilumpuhkeun. Hal ieu ngabalukarkeun musuh hariwang. Atuh sanggeus pikeun ka sakitu kalina baladna ting jarongkeng deui. Salasa urang ngahuit pikeun mere tangara ka baturna anu masih kene aya di luareun leuweung. Basa ngadenge aya tangara nu amal-amalan kadenge disada deui. Aweuhanana mani ngageter ka satung kebing langit. Malah tekung silila ti eta ting burudul deui pasukan anyar kalawan jumlahna jauh leuwih loba batan samemehna. Ayeuna mah maranehna teh rada pinter. Sabab nu alanyar asup ka jero leuweung teh markel peso bintang. Peso bintang teh pakarang seukeut juru 5 niru-niru wangunan bintang. Cara ngakalakeun lawana ku jalan ditengorkeun satakerna. Teu kurang ti 10 urang balad Mataram anu ngawal puluh-puluh opsir kompeni anu samagreng ku Gobang. Basa maranehna mangihan sanaya. Ku maranehna henteu diobrot di deuketan tapi langsung diserang ku peso bintang. Siet siet siet, bulentrang, bulentrang, bulentrang. Sabaraha peso bintang ding balesat balik deui kanu bogana. Saenggeus ku sanaya ditakis ngagunakeun Gobang. Sawareh mah peso bintang teh nancep pageuh kana dahan kai. Kusabab serangan peso bintang dianggap gagal, sabubuhan kumpeni ting belesat narajang sanaya. Atuh pamustunganana mitra. Sanaya teh dikepung wakul buaya mangap ku welas-welas opsir kumpeni anu samagreng ku Gobang. Bulentrang, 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 ya, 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 bulentrang. Itu sudah gebrak, gebrak. Ye, falkan, sanaya lir bandeng. Kadaton serabet kaditu, serabet kadieu. Belesat kaditu, belesat kadieu. Saban manehna ngajuringkang, saban kadenge opsir kumpeni ngagorowok alatan dikakalakeun. Nyaksian serangan lapis kedua ngalaman gagal. Geus aya deui komano ti luareun leuweung. Hadeun aflan ladan felon. Cik sora komano teuing bener teuing salah. Macana. Nganita sakumna kakuatan ngayakeun serangan total ka jero leuweung gitu lah waharanya. Sanaya heran ongkoh cikeneh aya komando supaya ngayakeun serangan total, tapi didenge-denge teh acan aya lapis katilu anu narajang ka jero leuweung. Sanaya hariwang sok bisi eta teh taktik wungkul lajeng nyana. Saenggeus ora komando eureun ka eta tempat ting belesat jamparing anu jumlahna teuing 100 teuing leuwih. Eta jamparing teh geus disunut nepikeun ka tungtungna ngabebela ku seuneu, belesat siut cap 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 cap. Saban tutubuhan anu kaantelan jamparing saban kahuru. Atuh tekung silila ti harita. Si leuweung teh robah jadi lautan seuneu. Seuneu ngabebela di ditu di dieu.
Hasepna mulak matak engap kana dada jeung matak perih kana mata. Diserang ku panah seuneu. Balad Kanjeng Haji teh mimiti ripuh. Sabab ayeuna mah maranehna teh kudu nyalametkeun nyawa tina amukan seuneu. Atuh pamustunganana boh sanaya boh balad-balad Kanjeng Haji jadi sibuk maruman seuneu batan merhatikeun musuh anu mimiti ngangsereg mah. Kekahuluna leuweung kaayaan teh geus teu pati jemet teuing. Atuh balad-balad Kanjeng Haji teh jadi teu bisa nyalinung deui, da kaayaan teh jadi nemrak jeung negla. Hal ieu jadi ngagampilkeun pasukan musuh pikeun narajang ka tempat nyumputna balad Kanjeng Haji. Salabedil dorlok mimiti disada dar-der-dor ti ditu ti dieu. Sanaya jadi teu jongjon. Sabab manehna meus-meus kudu ngelok. Meus-meus kudu ngelok pikeun mengparkeun panarajang mimis bedil. Basa teh makan bedil eureun. Anak gereyak teh ratus-ratus pasukan musuh narobos ka jero leuweung anu geus mimiti negla alatan dahana purutul. Wagen on fire, laden on fire. Geus kadenge deui komandan bule teh marentahkeun anak buahna supaya beuki ngangsereg ka jero. Aduh ayeuna mah geus teu bisa dipungpang deui di eta tempat teh timbul begalan pati ragot. Jalma welas-welas dikepung wakul buaya mangap. Ku ratus-ratus opsir kumpeni anu jumlah pakarangna lian ti leuwih lengkep teh oge leuwih modern sabab maranehna mah ngabogaan bedil dorlok. Sanaya geus teu bisa kukumaha deui. Sanajan diemung-emung, sanajan kungsi jadi kapantrang, tapi kasalamatan kelompokna leuwih diutamakeun tibatan ngajaga kasalamatan nyawa musuh. Atuh sanaya teh sasat udar tina kapantrang. Pikeun munggaran dina salila hirupna manehna begalan pati bari ngagunakeun pakarang seukeut. Gobang bogana teh dipake ngaheumat ka kenca kakatuhu. Sora gobang anu diheumatkeun menikah denge bangbaraan. Sakabeung ngahiuk sakapeung ngapelentrang. Hiuk. Hiuk. Korban geus loba anu murubut. Lain bae ti pihak musuh tapi oge ti baladna Kanjeng Haji. Banjir getih di kampung Arya geus teu bisa dihalang-halang deui. Anu ting gorowok alatan nahan kanyeri pas langjeng gorowok balad Kanjeng Haji anu ngucapkeun asmana Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bari hut het kaditu kadieu. Sakareretan sanaya nyaksian balad Kanjeng Haji saurang-saurang tinggal lepak tiwas mandi getih. Perang campuh di kampung Arya teh lumangsung sapoe jeprut sapoe jeput. Ti mimiti bijilna panen poe nepikeun ka tilemna ti tebeh kulon. Basa kaayaan geus sareupna anu ngari teh ukur tiluan nyaeta Kanjeng Haji Prawatasari Kiragapati jeung katilu sanaya. Boh salira Haji boh awak Kiragapati katut sanaya geus dibalur ku getih beureum tapi tiluanana masih keneh rajeg teu rengrot-rengrot. Estuning katinggalina tegep naker.
Mitra kaum dangu ari anu ngepung jumlahna masih keneh ratus-ratus tur diwengkuku sababaraha lapis. Sanaya magis ponok pangharepan bisa jadi cenah di dieu titis tulis bagja awakna teh. Maranehna tiluan ting jarga ngawangun juru tilu. Tiluanana siga anu silih pihapekeun kasalamatan diri jeung silih tangdayungan. Ku ngawangun juru tilu, tiluanana moal bisa kabeunangan ti tukang. Tapi anu ngepung teh henteu daek bagerak. Bisa jadi maranehna hookeun mireungeuh jalma tiluan anu teu rengot-rengot sakitu tatuna geus teu kaitung teh, atawa bisa jadi maranehna teh ukur rek ngantep nu tiluan sina tiwas di jero kepungan. Sabab ku sareatna mah ku mireungeuh tatuna anu parna masing diantep oge tiluanana bakal paeh sorangan beakeun getih. Sabot sararea keur ting jarga Kiragapati ngaharewos kasanaya. Siapa? Masih kene aya kesempatan bikin kabur saraya. Cenah, tapi sanaya mah teu daek nemalan. Ayo, sia kabur. Ayeuna ku aing sia dibantuan luncat luhur ngarenggan kepungan. Ceuk harewos Kiragapati deui. Tapi sanaya mah anger cicing. Teu daek ngajawab kana eta pertanyaan atawa titahan ti Kiragapati. Sia kudu kaluar ti dieu pikeun ngayeuh kakuatan anyar jeung para pejuang sejenna. Sia kudu jadi saksi hirup hiji-hijina tina ieu kajadian. Dengekeun sia dina hiji poe ieu kajadian teh bakal jadi sajarah anu kudu bisa nyunutan sumanget sakumna bangsa. Ayo sia kaluar ti dieu. Ieu teh hiji catatan sajarah ke kaharupna bakal ditareangan sia. Sok mulu. Ceuk Kiragapati deui ku sabab sanaya anger cicing bae. Sabot padugang-dugang kitu ti luareun kepungan kadenge aya sora awewe ngagorowok nyalukan ngaran si Amang. Sanaya munguh ngagebeg. Saha deui atuh anu ngagorowan sarupa kitu, ari lain Nyi Rodiah atawa Nyi Sunia mah mustahil Nyi Sunia datang ka dieu. Jadi upama kitu anu gagorowan teh pasti Nyi Rodiah. Rodiah, Rodiah, Rodiah. Sanaya nyorowok malik gegerowan. Atuh kitu deui Rodiah ngagorowok nyamat-nyamat ngaran si Amang. Sora Nyi Rodiah anu keur gogorowokan ngadadak jempe kawas aya anu ngahaja ngabekem. Geus kitu kadenge aya anu seuri ngagak-gak. Sanaya dengdek bae hayang ngadenge kalawan eces saha anu ngagak-gak seuri ngan adik Kiragapati mah mani apal. Si Kartadita eta mah tetela eta mangkeluk teh geus gabung ka kumpeni. Manehna geus jadi jalma hianat. Ceuk Kiragapati. Sanaya nafsuna jadi ngagugudag. Manehna mah hariwangku itu ku ieu. Di antarana manehna ngarasa hariwang ku kasalamatan Nyi Rodiah. Nyi Rodiah teh mimilu kaki Kartadita. Moal mah manehna ayeuna biluk jadi jalma hianat deui kitu. Amang, tulungan Nyai. Si Kartadita jahat, Amang. Tulungan. Ceuk Nyi Rodiah bali beb jempe deui siga anu dibekem. Kartadita, lamun nya sia lalaki langit lalanang jagat. Lesotkeun si Rodiah.
Hayu urang patutunggalan begalan pati. Sia montong nyumput kegunakan awewe jadi tameng keselamatan. Cek sanaya ngagorowok. Halus. Gawat tulungan si Rodia. Ulah salah. Manehna teh ngarep-ngarep sia nu jadi pisalakirana. Mun sia geus kaluar, omat pangmareskeun ieu ka nyeri. Si Gardadita teh camblak geus hianat ka Kanjeng Haji. Hop, hop. Mitra sanaya kacida rewasna. Sabab sangeus Kiragapati cumarita kitu manehna ngaluarkeun tanaga satakerna pikeun ngarawel awak sanaya bari terus dibalangkeun jauh ngalengkahan kepungan pasukan musuh anu manglapis-lapis. Hiuk belawar. Awak sanaya jujumpalikan sababaraha kali di awang-awang. Tihanap dipapag ku bedil dorlok mani darderdor sababaraha kali. Ku sabab dipapag ku serangan bedil malah memake aya jamparing anu make seuneu ting belesat ka Jomantara. Atuh awak sanaya teh kapaksa jujumpalikan sababaraha kali di awang-awang. Sabubuhan opsir company mah mani calangap balasku hookeun ningali sanaya siga anu ngapung jujumpalikan teh. Da eta we ku kaget-kagetna maranehna nepi ka poho ngabedilan. Ieu jadi kasempetan anu halus keur sanaya sabab sabot musuhna hookeun manehna jadi salamet tina rupa-rupa serangan. Awak sanaya jujumpalikan sababaraha kali. Ana murag teh enteupna meneran kana dahan kai anu luhur. Pikeun kasakitu kalina sabubuhan opsir company teh ukur malohok we hookeun. Ngan sageus leungit kakagetna maranehna mimiti ting gereyak deui nyerang Kiragapati jeung awak Kanjeng Haji Prawatasari anu geus teu daya teu upaya alatan tatuna anu pohara. Ngan sanajan kitu boh Kiragapati boh Kanjeng Haji kusanaya masih kabireungeuh kagagahanana. Sakitu awakna geus pinuh ku tatu oge. Ari basa diserang ku musuh mah mani gagah teu dina ti banteng kataton anu keur tatu dioleg musuh. Kusabab eta dua inohong teh anger bae gagah jeung anger bae ngabahayakeun, antukna komandan pasukan company marentahkeun sangkan pasukan bedil disiapkeun. Kanjeng Haji jeung Kiragapati dikepung ku pasukan bedil. Duar, duar, duar. Sara bedil sanajan datangna anca, tapi mani murubut taya kenatna jeung jolna ti ditu ti dieu. Sanaya maukur bati neuteup ti kajauhan. Basa Kiragapati katut Kanjeng Haji Prawatasari awakna beuki raca jadi tempat nyayangna ratus-ratus mimis bedil. Sapada harita awak Kiragapati malangsung ngagebrugu yang getih. Ari Kanjeng Haji mah pananganana ti paparaket nyakal pageuh kana batu anu jangkungna saukuran jangkungna bedil ngan gede segede guguling. Basa dicah cerku ratus-ratus mimis bedil teh. Salira Kanjeng Haji henteu regrog-regrog. Nepikeun ka company beakeun mimis tur eureun ngabedilanana. Salira Kanjeng Haji anger ajeg pengkuh bari nangkep batu teh. Para mitra eta batu teh
tug kadenget kiwari masih keneh ngajang ngelek di makam Arya, Kampung Arya, Desa Bingkeng, Kacamatan Dayeuh Luhur, Kabupaten Cilacap. Tug kadenget kiwari eta batu katelahna Batu Pangadegan. Batu teh dirante ku rante weweg jang pangeling-eling dina waktu-waktu anu tangtu saperti kaliwonan atawa muludan sok pada ngadegdeg ku jalma ti saban mazhab. Mitra dangu urang balik deui kana carita anu mimiti. Panon sanaya sakedapan mah molohok teu ngiceup-ngiceup basa mireungeuh salira Kanjeng Haji anu ajeg teu renget-renget teh. Kadieunakeun manehna nyahoso teh nyaeta saenggeus salira Kanjeng Haji pada mariksa ku Opsir Company. Tetela geuning Kanjeng Haji teh parantos gugur dipunut ku anu rahayu dina kaayaan ajeg pengkuh ngabela bebeneran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Anu hokeun teh atuh entong boroning sanaya dalah ratusan musuh-musuhna oge sarua hookeun. Malah pikeun sababaraha lilana mah maranehna teh teu wani ngagunasika. Bangun anu hormat kana gugurna eta pahlawan. Kanjeng Haji Prawatasari anu bajuang ngabela bebeneran jeung keadilan salila 36 tahun lilana tur anu geus nyieun huru-hara di mana-mana nepikeun ka ngageumpeurkeun pamarentahan kumpeni di Batavia, pamustunganana gugur di Kampung Arya Cilacap. Boh kumpeni, boh urang Mataram, bangun anu teu ridoeun Kanjeng Haji eleh ku sakadar serah bongkokan. Maranehna leuwih suka miheulaan ngagempur anu rek serah bongkokan. Angot urang Mataram mah ku pangira sieun disebut saengko ku pihak kumpeni kana gerakan Kanjeng Haji Prawatasari. Maranehna kolu ngarurug rombongan Kanjeng Haji Prawatasari di tengah perjalanan waktu arek muru Mataram. Para mitra, pikeun kasakitu kalina anu ngarang ieu carita mere pepeling. Dina ngabandungan ieu carita poma sagalana ulah diajen ku pangajen zaman kiwarinya. Ku anu ngarang kungsi disebutkeun yen zaman harita mah persatuan bangsa teh acan dipiwano. Mun mah dina zaman harita jalma teh geus arapaleun kana harti ajen inajen. Ajen inajen anu digugulukeun harita mah kakara dina mentingkeun ajen-ajen anu sifatna sektoral bae. Ajen inajen anu sifatna ukur keur kapentingan pribadi atawa keur suku selerna wungkul saeutik oge acan bisa manggihan. Ajen inajen anu nyoko karena kepentingan persatuan bangsa anu leuwih jemar. Ngematak urang kudu ngamaklum naon pangna Mataram harita leuwih mentingkeun biluka kumpeni jeung naha make kolu ngakalakeun pasukan Kanjeng Haji Prawatasari. Da meureun ceuk ukuran maranehna zaman harita mah kadudukan kumpeni teh leuwih kuat jeung leuwih nguntungkeun tibatan dideuketan jeung Kanjeng Haji Prawatasari anu salawasna ukur nyieun riweuh ngalawan ka anu keur kumawasa.
Tenaon-naon daeta mah ukur sajarah mangsa nugis kaliwat, tapi tina ieu guratan sajarah dipiharep bisa dipakai untung pikeun kahirupan saterusna. Anu penting mah tina runtuyan sajarah teh bisa dialam mangpaatna. Anu goreng urang pikeun jeung anu alus urang ampihan. Mitra dangu sasarengan keneh sareng Mang Barna nuju mangdongengkeun carita anu judulna Pasukan Siluman Haji Prawatasari. Urang teraskeun mitra kaum dangu di Desa Bingkeng, Kacamatan Dayu Luhur Cilacap, Tuga Kiwari di Piwanoh, makam Arya di Kampung Arya. Didinya aya 13 makam kuna. Nu hiji mah makam teh misah. Juru kunci eta makam teu apaleun. Saha-saha bae anu dimakamkeun di dinya teh, sabab teu kapanggih catetanana. Ceuk sakaol mah eta teh cenah makam kaum Karaman ti Jampang, anu dipingpin ku Kanjeng Arya Saringsingan atawa Eyang Pangadegan. Kakara sanggeus ditalungtik ku anu ngarang eta teh tetela makamna Kanjeng Haji Prawatasari katut wadia baladna, kalawan meunang ngakurkeun jeung katerangan ahli warisna anu mangkuk di wewengkon Cianjur. Ti harita nyaeta ti taun 1886 juru kunci makam Arya kakara apal saha anu dipulasara ku manehna teh. Mitra kaum dangu, mireungeuh Kanjeng Haji Prawatasari anu gugur di tengah kepungan musuh, hate sanaya maning ngalak ketei, kanyeri jeung kapeurih alatan tatu anu aya di sakujur awakna, henteu leuwih peurih jeung henteu leuwih nyeri mun dibandingkeun jeung nyaksian gugurna Kanjeng Haji Prawatasari. Di ieu dunya anu kumanehna dipika ajrih teh ukur duaan. Nu saurang Ki Mas Tanu, hari nu saurang deui Kanjeng Haji Prawatasari. Ki Mas Tanu dipika ajrih ku sabab sanaya mah yakin Ki Mas Tanu teh hiji tokoh pajuang anu jalan pikiranana geus maju saupama dibandingkeun jeung pajuang sejena. Ceuk pangira sanaya, Ki Mas Tanu mah pajuang anu geus boga taktik modern dina ngalawan musuh saupama dibandingkeun jeung sasama pajuang sejena. Ari kaajrihna ka Kanjeng Haji Prawatasari ku sabab ceuk sanaya mah ieu inohong teh wani korban sagala dina ngabela kapentingan rahayat. Ayeuna Kanjeng Haji ngahaja sarah bongkokan, lain dumesieun dina ngalawan musuh, tapi alatan hayang nang tayungan rahayat tina gangguan musuh. Dabongan salila Kang Haji bajuang ngalawan kumpeni teh musuh ngadon ngakalakeun rahayat. Rahayat der disanera ku kumpeni teh satungtung Kanjeng Haji Prawatasari nyieun perlawanan. Kanjeng Haji Prawatasari ngahaja
mikeun pangorbanan nyerenkeun beheung teuk-teukeun tikoro-gorokeun pikeun ngabela rahayat. Ceuk entes hate sanaya jeung haji pangorbanan anjeun moal dimemorekeun. Gugurna anjeun teh sabenerna ukur mere komando ka para pajuang sejena malar sanggup ngalawan panjajah ngangkat sanjata leuwih samakta deui. Ceuk hate sanaya. Atuh ari geus kitu mah manehna teh ngagajleng tina dahan kai terus geus aya di handap sanaya nguwak ngawik pasukan musuh anu masih keneh hookeun dumeh nyaksian kajadian anu kumaranehna arang kasaksian. Nyaeta mireungeuh Kanjeng Haji maot bari ngadeg. cager harta mitra hanyakal kabujeng nenglong. Hatur nuhun kana perhatosanana, insyaallah enjing tepang dangu deui. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.